Ya, Panglima. Pangmeulikeun sampo ya. Kurang ek mandi. Ka warung. Heeh, ka warung atuh piraku ke material mah sia mah. Aduh, atuh dagoan mah. Ih, aingnya. Keburukan hantu nitah heueuh. Ah. Eh, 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 tadi mana? Ka mana mana kehed? Tah, arek ka warung Mang ya, rusuh. Ah, mana rek ka warung pasti bakal duitnya. Bener kan duitnya jeung urang? Eueuh Mang, eueuh. Oh, sia teh mah ka warung teu mawa duit. Mana ya duitnya? Tah ieu dina leungeun. Eh, kadiekeun jeung urang. Ah, budak-budak batu punten-punten acan liwat. Terus kan balik balik balik. Eta tuh duitna ieu. Ah, Arek ka warung. Balik tuh ya hayang dijenek ku aing eta cukang irung. Heuh. Udah kali yuk. Cih, nu kalah ceurik sia mah kunaon sih sia ceurik? Mana kadiekeun sampona? Urang ka dipalak tuh jeung anu di lebak, urang eueuh duitna. Dipalak sia. Heueuh atuh jeung anu di lebak da. Geus ayo tang samperkeun. Heueuh ya. Mana jalan mana? Ka anu jangkung-jangkung.